Anu ayat ke-48 mah wa annahu huwa aghna wa aqna. Sareng saestuna Allah eta anu nyiptakeun agna kasugihan. Kadituna sareng anu sugih lawana. Biasana ari beunghar lawana naon? Beunghar lawana sareng naon, Bu? Sangsaranya, miskinnya. Biasa orang isi itu mah beunghar, si mah miskin gitu kan? Si itu mah naon teh? Seueur, si mah ripuh gitu kan? Padahal ningali ayat Quran eta mah Allah teu ngadamel miskin, teu ngadamel fakir. Aya oge Allah ngadamel aghna wa aqna. Tinggal di ayat Quran 48 tapi itu lepat. Allah anu ngadamel beunghar jeung ngadamel cukup, teu ngadamel miskin. Nah gini mah aya nu miskin, cama ceuk nawe miskin teh ceuk Allah mah teh miskin. Ceuk urang aya miskin kunaon sabab kahayang teu kacumponan. Pan ukuran miskin tanya kebutuhan 10 ngan boga 7 eta kan? Atawa kurang 50% komo eta mah fakir. Pangabutuh 10 aya pendapatan ngan ukur 5 atawa 4 eta mah fakir. Pendapatanana ngan ukur 7 atawa 8 ari kabutuh 10 miskin eta. Gitu. Cek urang, ari cek Allah mah henteu. Teu aya nu kurang sarana ge cukup. Kira kudu dicoret ayat Quran eta. Aghna wa aqna. Allah ngadamel beunghar jeung ngadamel cukup. Berarti nu teu beunghar teh cukup. Nu cek urang sangsara da cukup, buktina harirup. Bukti cukup eta hirup, nu hirup teh cukup, jangan hirup dirijgan ku Allah Taala jangan hirup. Anu kadituna di mana hirup boga tugas. Naon ibadah sareng khalifah. Cukup dah, jangan ibadah mah cekap. Naon anu teu cekap atuh? Cenah ibadah haji, ada ibadah haji mah kudu istitoah, eta istitoah mah teu kudu ieu. Ari kitu wajib ibadah haji lamun teu istitoah, henteu patang kudu riweuh-riweuh. Teu kudu mikiran ibadah haji itu boga mah entos we da loba kana ibadah anu sami sareng ibadah haji. Eta pribados dina pangosan sok hayang penasaran naros ka ibu-ibu bapak-bapak hoyong ibadah haji, hoyong. Ayeuna ari salat hoyong salat. Udah ditanya salat mun teu nyebut hoyong, nah hari kana haji jadi hoyong. Sok ayeuna di dieu jigana moal pati beda jeung urang Ciawi nya. Lamun ditaros ibu hoyong ibadah haji, hoyong. Ibu hoyong puasa. Oke. Ibadah haji hoyong padahal biayana gede, puasa mah teu kudu make biaya. Nah kalah teu nyebut hoyong. Lamun hitunganana ibadah. Aya naon pangna ibadah haji make hoyong tah eta. Pribados sareng pangarsa saeuna nyapun lanceuk ajengan. Karasan harita makin angkat ka ditu teh. Sakulawarga teh 18 jalmi pribados mah. Termasuk ramana pun adi tah. Ramana Pak Ustad Oding, Pak Haji Wawan, ramana ibuna, wah pun lanceuk, pun adi, bibi, uwa, sumur hiji mah besan ge, 3 setel sana mah, apa kan ada 18 orang mah bring ka ditu teh, sok gumujang sareng pangrasa, saya nanya jangan, dipikir-pikir ibadah jalma, ibadah haji make kudu hayang, sakieu ripuhna, ripuh. So kajakan tahu saya tak ribu pangarasa ajengan nyebut jeung serikeun nya pun lanceuk ajengan dina kapal balasku sieun balasku ripuh ka tumpak kapal geus kekerket geus teu bisa ku maki we mutan teu usik teu malik ti dieu nepi ka ditu nya pun lanceuk mah borangan tumpak kapal kekerket ieu dibeug da ka dieu naon sabuk teu usik eta mah nyekelan we kieu nepi ka ditu tamatna teh kekerket karek tumpak kapal geus ripuh. Nepi ka pun bojo mah rek mulang teh lah mun aya mah ceuk ulah kana kapal cenah sok hoream tumpak kapalna bingung. Mun aya mah urang kana mobil we cenah. Kunaon sok sieun ragrag da dina mobil ge loba anu labuh macam teh. Emang dina kapal wae nu ragrag teh sina mobil kan leuwih loba jeung anu tabrakan dina mobilnya anu teu nepi ka lembur. Ai cung ari aya mah diseung-seurikeun ku pun lanceuk terus aya we eueuh cenah mobil ti dieu mah ka ditu mah. Ripuh ka karek tumpak kapalna komo lamun ngemutan ibadahna tawaf sa'i ulah. Ripuh apa? Nepi ka parasa pun bapak, parasa abah anu ngajakan masjid abah hembung capek cenah ripuh ibadah haji. Nyanyak kitu tapi kunaon jalma harayang we termasuk urang. Harayang we ibadah haji enak tanya. Dari kana salat kana puasa mah tara hayang atuh. Masuk hayang kana salat
Karena puasa satara pati kainget-inget karena sholat mah nggak pernah dipigawe saya balas geus tuman we jam sakitu sholat tanggal sakitu puasa dareng itu hayang juga karena ibadah haji mantep nya sakepeung di ditu sok saleuseurian heuh paingan hayang da ibu-ibu mah urang Ciawi duka urang dieu mah kakarage nepi ka Mekah da kartu geus pacibuh baralanya mikireun kirimkeun ka ditu diargokeun dipaketkeun ka lembur bolanya pang-ping-pang nu diuruskeun dia perbalanjaan we kakarage jol geus balanja anu meuli anu wah matak alewohna teh resepna we piknikna ari ibadahna mah keur di Arfah oge ngadarungeh anu kuduna puncakna haji teh Arfah kuduna makrifat jeung musyahadah ngadarungeh we handapeun tangkal bari ngadu bako tadi Arfah sok hayang seuri bikin ieu teh ibadah apa naon ngadarungeh we dina hanapeun tanggal dayan mos aya tangkalan dengan di Arfah teh tangkal pornis kitu. Arudu di dinya ngaradu bako ngopi biasa. Darong ngobrol barakatak. Kapan teh keur ibadah hukum di Arfah teh puncakna ibadah haji tapi kalah saleuseurian tungtuna asa kumaha ieu teh. Terus dia urang ngalaksanakeun thawaf hayang ngalalempeng hate ibu keur thawaf alah alabatan salat hesena. Salat marada leuheung da bari babacaan sing itu ge bari babacaan teh mah ngan teu pati seueur ting godaan we keur salat mah urang dada cicing teu ujag-ujagan tapi keur tawaf sedek-sedek pagulung-gulung ari hate kan kudu bisa muraqabah keur tawaf teh lamun teu bisa muraqabah tah teh kan hitung-hitung salat teu khusyuk cing salat teu khusyuk kumaha ceuk Sayyidina Ali maqulu salatin la yahduru fihal qalbu fa ya ilal unqubati asra'u salat anu teu dibarengan ku hate khusyuk eta teh ngadeuketan siksa lain diganjar, disiksa. Naon siksa anak capek gawe teu kapake. Capek gawe teu kapake. Matak begitu assalamualaikum, assalamualaikum, astagfirullahaladzim. Eta salat. Tak sab tadi rakaat kahiji urang ingat ka pasar, rakaat kadua ingat ka kantor, rakaat katilu ingat ka lembur, ingat kana duit, ingat kana urang kreditan panci encan lunas. Sok aya nu kitu, ieu di Ciawi, ieu mah di Ciawi. Sok aya nu kitu keur salat teh. Komo keur tawaf pagulung-gulung keur sa'i keur ihram keur nu sanesna lah ngabalang pagulung-gulung keur wukuf di Arafah mabit di Mina di Muzdalifah wah jalmi mentak boro-boro ngareunah ripuh eta teh Pak ngan da kumaha geus da memang praktek ibadahna seperti kitu tos salah wihde kanu tadi panjang teuingnya jadi sakali deui ayat anu ka 48 mah wa anau huwa agna wa akna ternyata Allah teh ngadamel beunghar sareng ngadamel cukup teu aya nu fakir teh nu miskin ceuk Allah mah eta mah fakir miskin mah ceuk urang kusabab kahayang teu kacumponan kahayang napan urang teh meuli anu boga mobil boga motor boga kapal boga kareta api kahayangna gitu kan teu kabeuli teu kapiboga ku urang jadi disebutna teh fakir disebutna teh miskin padahal cek Allah cukup sanajan teu boga ge kapal urang kan bisa ngeteng mah teu boga ge motor bisa kan ngeteng mah nu penting mah menikmatina ngamanfaatkeunana motor tiasa nu teu gaduh motor tumpak motor nu teu gaduh mobil tumpak mobil tiasa nu teu gaduh kareta api tumpak kareta tiasa tiasa dihitung-hitung mah da nu boga teh kaliweuh atuh urang boga motor leuletik hanana riweuhna eta boga motor jeung nu teu boga senang kan nu teu boga gupayan we atau bae mah cukup pencet nan Gojek nyampeurkeun teu kudu hese ngamandian teu kudu hese naon ngamajegan ini urang ka pasar ojek gold antep di dinya tara kudu dipikiran sieun leungit tapi coba nu sorangan boro-boro di terminal motor sorangan mobil sorangan di garasi ge ti peuting rek hees teh ditompo pencet ieu teh naon remote teh sieun leungit amun nu batur urang sok mikiran sieun leungit tara wah tapi urang nganikmatina mah ngangge mah ngamanfaatkeun mah boro-boro nganukur angkot meusing erek Mercedes Benz ge bisa ibu karek gupayan budiman eureun mohon Bu teu kudu majegan gupayan budiman beres ti dieu bade ka Ciawi gupayan budiman eureun prima jasa bade naon lah bos-bos nu ada anu hargana ge sabaraha lamun meuli banyak tah alhasil cukup sanes teu mah cukup sadana ge ngan lamun kahayang pan urang mah sok hayang ngamiliki wae da kahayang mah ku sorangan salam dunya teh
Ibu kerasa lamun dalam dunia ku sorangan duaan jeung si bapana. Priberos embung. Dunia ku duaan jeung pun bojo embung. Keung arek kumaha nguruskeun kuduan ripuh ibu. Ripuh aya urang boga salembur ge ku sorangan sakoream. Boro-boro sadunya. Geus lah mending kieu ngareunah. Jadi sakali deui sakadar ke ngalaksanakeun kewajiban sebagai khalifah, ngalaksanakeun kewajiban sebagai abid, ibadah urang ka Allah Taala ku Allah geus dicukupi. Naon anu teu cukup? Rek salat teu kudu make modal, cukup boga akal sehat. Rek puasa karek boga awak sehat. Rek zakat wajib teh pedah nisab. Ibadah haji pedah istitaah, da teh istitaah mah teu kedah. Kan lain berarti moal beunang ganjaran sedekah, moal beunang ganjaran haji. Aya bagian ganjaran mah sanajan teu indit ibadah haji oge. Aya. Bahkan aya dina hiji kisah jalma bisa ngiparatan, bisa nganyapaatan sadaya jemaah haji anu sataun eta padahal manehna teu angkat haji. Aya dina hiji kisah hiji ulama penak jeung malaikat. Duka dina impenan duka inkisab we penak jeung malaikat. Ceuk malaikat taun ayeuna nu ibadah haji eueuh nu bener. Sataun ibadah haji eueuh nu bener cenah taun ieu iwalti bener teh kasapaatan ku hiji jalma ngaranna Pak Said tukang sol sapatu sebut kampung anu lembur anu bareng korejat teh lilir anjeunna kaisa Said tukang sol sapatu di lembur anu dipapai ku anjeun barang berai berang dipapai kapenak we barang ditaros ke ari anjeun kamari angkat ibadah haji tuh kecen kumaha make ayeuna bisa nyapaatan jemaah haji anu sekian juta kasapaatan ku eta jalma padahal anjeunna teu angkat ibadah haji ditaros ku eta kiai cing ari amal anjeun naon nepi ka bisa nyapaatan jemaah haji nu sakitu lobana kaangkat jemaah haji ku padamelan eta jalma abdi mah nya eta teu kantos angkat haji mah ngan pedah 10 tahun nabung hayang angkat ibadah haji bisi pamali dabongan naon ibadah haji teh bagian daripada rukun Islam. Ngabuktikeun erek angkat haji ku nabung. Urang ge kitu kan punya? Ngabuktikeun urang ngestokeun kana panggilan ilahi ibadah haji nabung. Sabaraha we nu penting ti niatan ieu teh jangan ibadah haji. Komo nepi ka buka rekening haji mah langkung sae. Buka rekening haji sanajan duit ngan 10.000. Trak buka 100.000, 1 juta. Nu penting ngabuktikeun bahwa urang ngestokeun kana panggilan Allah. Ngalaksanakeun ibadah haji. Anapun inditna mah da kumaha nasib. Kumaha aya anu nisab teu nasib kan? Aya anu nasib teu nisab kan? Nya anu nasibnya nisab mah kan tenan seueur. Nu teu nasib teu nisab seueur ka bina-bina. Ta eta si jalma teh nabung nepi dina kisah gaduh 35 dinar cenah ka sabaraha tah. 35 dinar kada mun dinar mah eta lepat mah. Tos picakapeun kanggo angkat duaaneun geus dipersiapkeun badan teh sareng bojona bare daftar haji eta si bapak tukang sol teh. Ai karasan kapa meng bojona nuju kandung. Nah, pas anjeunna nuju ngandung nami anu ngandung urang Arab mah ibu lamun aya kahoyong teh sok kudu we dilaksanakeun beda jeung urang dieu jigan nanya. Nami anu ngandung eta mah aya turunan nya. Dati zaman Siti Hawa kitu keur ngandung kan harita waktu nuang sajaroh teh Nabi Adam nepi ka kagoda ngadahar buah sajaroh teh disebut buah khol diceuk iblis teh eta teh kan gara-gara tujuh ngandung da kawitna Nabi Adam ge alimun da ceuk Allah wala taqraba hadis sajarah fatakuna minaz zalimin boro-boro nuhang deukeut ge ulah kana sajaroh deukeut ulah komo ngadahar diolo ku iblis teu beunang ngan iblis datang ke Siti Hawa tah ceuk iblis ibu Hawa ye eta teh sajaroh teh buah kalanggengan khuldi kalanggengan lamun anjeun teu ngadahar ge bisa-bisa anjeun diusir ti dieu buru-buru ngadahar komo anjeun keur ka kandungan bisi ngelai nah langsung pan ka Nabi Adam nyuhunkeun menta ngalah eta sajaroh tah dah cenah bisi ngelai. Tah ieu oge si tukang sol teh istrina ju ngandung ngalangkung ka hiji bumi, ka payeunan bumi, seungit pasakan. Wah, melenghir ngadalingding. Ieu pasakan we seungit-seungit ting beureun gogodana anu duka nu ngandungna duka nu dikandungna eta.
Dari alasan mageuning ibu cenah ieu mah gogoda budak cenah. Gogoda budak. Duka-dukanya teh gogoda budak duka indungna. Nepi ka ngarenghik kacarogena teh Kang atuh cenah itu tuh di bumi itu mun seungit pasakan cing ngagentosan meseh abi beusi ngelai budak. Duka indungna anu ngelain. Ya kocapna gancang carita eta pasaeun teh langsung ngetrok ka hiji bumi ternyata hiji janda boga anak 3 yatim. Keur masak uplek. Trok-trok assalamualaikum. Ibu, anu masak meni seungit kieu. Mohon cenah pasaeun. Aduh cerita abi teh isin-isin ge cenah kumaha tadi pun bojo. Ngalangkung ngambut pasangan ibu meni seungit kitu kabitaheun malu menuju ka kandungan bade ngagentosan. Ih, moal tiasa ceuk ibu-ibu teh. Ieu teh haram keur bapak, halal keur abdi. Wah. Nah, begitu gitu. Keur abdi mah halal, keur bapak mah haram. Make haram. Diterangkeun kieu saresna macan apa? Pribados teh boga budak yatim satilu-tilu. Teu boga pacabakan, teu boga usaha, teu boga nanaon budak geus sababaraha poe teu manggih dahar. Lapar budak, abdi bingungnya indit ka kebon kurah koreh aipek manggih bugang kuda. Bangke kuda. Daripada lapar nyempog gue cenah sapingping di bawah ka bumi. Duka saping duka saku nyempog gue. Tuluy dipasak jangan budak. Da moal hade lapar. Panceurik pasaeun teh ngadangu ungkapan eta si ibu anu boga budak yatim teh. Langsung lumpat ka bobina, badami sareng nu janten bojona, ibuna, mama, geuning ternyata si ibu teh kieu-kieu lalakonna teh. Ku urang teu kaperhatikeun, ku urang teu katalingakeun, ternyata anjeunna teh boga budak yatim anu teu boga nanaon istring. Masak sote eta seungit daging kuda ge bangke. Jadi tekung si Bapak meser teh dari pasien geus pugu bangke. Pan ari madarat-madarat teuing mah meunang, ari lapar-lapar teuing mah meunang. Kitu wad darurat tubihul mahdurat. Madarat bisa ngameunangkeun anu teu meunang. Lapar-lapar teuing daging bangke di dahar teu jadi masalah. Ngan samet nganukur nyumponan pangabutuh wungkul. Lain mak daripada lapar daripada nyang saya unggul lah. Sakadar nanti cek barudak mah panjangcang nyawa unggul, panjangcang nyawa daripada ripuhnya. Meunang kan urang sok aya bari baca da ieu mah teu aya jangan landong cenah. Pada zaman ayeuna mah nyebutkeun jangan landong mereka ngadahar daging bangkong daging orai aja teu kudu zaman ayeuna mah puskesmas ngajelegir atuh. Dokter balatak duitna boga teu boga duit ke pan aya kartu teh kan ayeuna mah. Cenah bejana mah duka teuing. Jadi zaman ayeuna mah sabaraha yang daging bangkong, daging orai jangan ubar teh dongeng teu aya ibu teu tiasa. Soalna anu halal ge seueur gitu. Nu halal ge seueur. Mun teu aya teuing kenging sote. Tah seperti anu tadi. Gancang nasi bapa mulih banten sareng janten bojana bapak atuh deudeuh teuing watir urangkeun bae lah ibadah haji mah urang nabung deui. Ayeuna mah duit teh urang pasikeun ka si ibu itu. Ku urang diperhatikeun unggal poe bisa teu katalingakeun geus ewang pikeun wa eta saur bojona teh. Cing kira-kira ibu sebagai bojo lamun manggih nu juga kitu sanggup kasih bapak bikeun ongkos haji jangan jalmi-jalmi tetangga orang anu karipuhan dipasikeun sadayana brek we lah. Kop ibu tah ieu we cenah ti abdi ieu jangan dituang ku ibu aya mun rada sesatin luang kop olah dijieun modal usaha bade dagang naon bae ibu. Nu penting ieu manfaatkeun keun abdi mah ibadah haji mah irah hade da mah geus tamat hajianana oge. Tahun ke aku mangke si bapak teh nekat seperti gitu jeung si ibuna kompak eta mah. Tah ternyata pan eta ulama teh eta kiai teh ngahuleng oh ieu ternyata kamulyaanna teh ibadah haji teu kungsi tapi nilaina alahbatan anu ibadah haji buktina sadayana jemaah haji kaangkat darajatna kakiparatan kasapaatan ku jalma anu teu kungsi ibadah haji. Karena aya keikhlasan dina jiwana, aya karelaan kariduan. Dan maksudna ibadah haji ge lain piknik, ibadah haji ge lain rek ulin, ibadah haji ge lain rek resep, tapi rek ngalaksanakeun tugas Allah ari ayeuna ieu hareupeun anu geus pararuguh. Jalma butuh, jalma lapar daripada ngadahar daging bangke geus poe meuli tah ieu duitna. Tah ibunya jadi seueur bandingan anu nilaina sareng ibadah haji. Malah Rasul mah aya nu teu kudu make duit eta mah masih keneh make duitnya. Rasul mah ngadawukeun sajalma nu salat subuh berjamaah bada salat tuku teu medal sila wiridan ibadah maca Quran dan lain sebagainya nepi ka waktu duha.
Terus nepi ka waktu duha di masjid teu kamu lang salat lah duha namanya mulih. Jika bapak-bapak osok gitu kan nya. Wi subuh teh gitu apa tara maka wi nya. Sabaraha tepan subuh wiridan heula osok gitu sadayana ge nya. Tara. Hari pajangan mau osok. Teh subuh teh bari mamatahan barudak kapan? Oh sarua wae eta ge. Nu penting amalan sabada subuh. Mamatahan barudak. Nepi ka waktu duha can mah kamu ulang can duha mah. Rata-rata ajangan mah arosok itu teh di kampung mah. Di kampung mah di kota mah komo jeung eta subuh teh wiridan biasa teu lami. Kan mamatahan barudak kan. Mamatahan barudak nepi ka jam 8, kadang juga ka jam 9 bahkan aya nu langkung teh jam sakitu. Tuh, Pak Ustad nu osok mah nya. Alhamdulillah. Ceuk Rasul eta teh sami sareng ibadah haji jeung umrohna tamatan. Sampurna. Cuk si ibu teh ari uing teu kabagian. Ibu kumaha hoyong kabagian begitu? Sami sareng ibadah haji ganjaranna hoyong kabagian? Piraku teu hoyong gampil ibu mah teu kudu angkat ka masjid ibu nyambel sing ledok. Geberan sangu anu pulen belum bolocotna geus disi belum bolocot banyak belum. Pokona mah kasenang si bapa, karesep si bapa eueuh ti masjid parantos disiapkeun ku ibu. Sami ibu ganjaranana sareng si bapa anu angkat ka masjid. Ibu teh kudu miluan ka masjid cicing di ditu aya nu masak atuh. Ibu milu ka masjid kabeh si bapa menekong di masjid. Ari di imah budak rek sakola. Bapana balik ti masjid teh anu nyayigikeun. Urang loh mana ibu teh ningan di bumi tekan seueur itemna ibu mah. Weuh. Habis teh barosnya sok ningali pun bojo. Urang mah kakar balik ti masjid da pun bojo menang sabaraha rupa mah eta bak itu ieu. Kan ibu mah kitu nya sami. Alah di bumi teh seueur nepi ka jam 7 teh geus menang sabaraha rupa. Bapak-bapak mah heuai kan ti balik ti masjid deang jam 7 jam 8 teh. Enak bapak itu serupana bapak. Tapi tak gitu tanggung jawab na bapak lebih berat pak. Ibu ripuh-ripuh kira kena tanggung jawab caroge. Itu asal bener-bener khidmat ka caroge, ibu mah mending aya tanggung jawab. Ari bapak coba. Waduh pagawean mah teu pati ripuh ieu teh teu pati loba rupana ngan tanggung jawab. Wayah dunia akhirat wayahna ibu si bapak mah. Ibu pamingadamel kebaikan khidmat ka caroge sesuai sareng hasil usaha caroge, hasil ibadah caroge. Angkat berjamaah ibu teu angkat berjamaah oge sayagikeun ka peuregeun bapa nu bade berjamaah. Bapak angkat Jumatan, anu padilahna Jumatan teh geuningannya jajaran pangharupna mah saontaeun jajaran kadua mah sasapieun katilu mah domba hayam nong puyuh ka ditu mah tai kotok pang tukang nama berenang. Padilahna ibu geus sami kabagian nu di bumi oge sanajan teu angkat Jumatan. Si bapa lamun karunya ka ibu supaya boga padila onta, bapa Jumaat teh kudu pangheulana jajaran pangpayuna balik pangpaneurina, dibalikeun ieu mah teh kumaha. Datang pangpaneurina, cicing pangtukangna, balik pangheulana. Eta kapan bari nyanak nu saena miceur nu awon. Aduh begitu hidung kabina-bina. Sing karunya ka si ibu, bapak. Bapak hawatos kasih ibu? Hawatos. Duh ting si ibu ti isuk cedur masak, ngurus budak, sagala rupa anu sabdaena kawajiban urang. Sing hawatos bapak kasih ibu, ono urang sing seueur ganjaran, sing seueur kasayan supaya si ibu sami menang keuntungan teu cuma-cuma ngaula kanu jadi salaki teh. Hanas nyambel tidak degeng, anas masak tiba baranting, ahli salaki di ditu ibadahna jiga kitu atuh kumaha. Punten bapak-bapak rada pahit seutik. Punten bapak sing khawatir. Si ibu tinggal aduh renghap ngurus budak nyuci, masak, nutu, ngejo, ngalecai, nganteran coba sama. Ibu-ibu makan itu. Ada si bapak deang-deang di masjid. Ada Jumatan indit pangpaneurina, balik pangheulana, cicing pangtukangna. Atuh nu kitu mah setan bungsuna. Aya kisah tadi bungsuna. Saya sabar nu sakadongengkeun. Emang aya dina kitab bilos ge menak eta. Aya jalma gering nadar lamun cager erek sodakoh ka setan bungsuna. Tatanya ka ajangan di mana setan bungsuna? Cek ajangan gampang cicing we dina jumahan. Teangan jalma nu datang pangpaneurina balik pangheulana tewak teh teh setan bungsuna. Aduh, begitu sama panadaran teh ya, nya ngaranna ge panadaran hayang dilaksanakeun.
langsung cicing dina lawang masjid rek jumahan teh tawa ka asup ngintip we direk sedekah ka setan bungsuna. Pek teh manggih bapak-bapak. Sanes urang babakan irigasi bapak-bapak teh. Duka urang mana eta. Ieu cigana teh anu datang pangpandeun di Cirian nya diuk lagi di tukang tuh deket Bedung. Begitu assalamualaikum deg boro-boro wiridan jeung salat sunat langsung lompat di jalan kadawak ditewak. Cereno ieu abi teh bade sedekah ka bapak. Hah sedekah bade naon? Abi teh nadat bari teu gering lamun cager erek sedekah ka setan bungsuna. Ternyata cek ajengan setan bungsuna teh bapak. Yeuh tah. Cik lamun urang ditewak kudu erek sedekah tapi disebut setan erek daek ieu ditampi. Rajin mere disebut setan. Sebingung jigananya. Bingungnya eta jalma teh duit berendah butuh diarah. Dari duit kan pas Jumat mah gitu deh kita main meret deh. Kapok cerita itu disebut setan mesang 10 bangkar warga disebut setan hoream ya robah jadi pangheulana balik Bang Pande aduh tos lah panjang ting mah jadi sakali deui Allah taala ngerasakeun ka urang agna wa akna subur sareng cukup anu seueur langkung tina kabutuhan ngaranna agna upami nganukur sakadar pas-pasan jangan kebutuhan namina akna ngan akna teh asli nama kumaha urangna lamun urangna teu ngarasakeun akna teu qanaat teu ngarasakeun cukup tang tu ripuh lamun teu ngarasakeun cukup mah nya eta nu matak-matak rariweuhna zaman ayeuna teh kusabab zaman teu ngarasakeun cukup kurang jeung kurang wae padahal cek Allah taala kitu tos lah bisi panjang teuing weh deui kana tadi pokok lamun urang dina amal atawa dina ibadah diengke-engke ngadaguan salse nah eta teh gerangan nafsu jadi nafsu gerangna tihiangna urang kagungan bedog kagungan perkakas tingali lamun nya anu tos kotor nya aya tihiangan tah eta kokotor eta tah tina bedog tina senjata tanapi tina peralatan ban eta teh kalintang kotorna maksadna ceuk sarih hiji jalma nu disebut muridin kayak aya muridin aya murodin muridin mah jalma nu boga kahayang hayang ibadah usul hayang ibadah bener hayang ibadah ditampi nah eta namina muridin ngan lamun kahayang eta ngan ukur tinggal kahayang teu dibuktikeun dina padamelan ngaranna murid kadib kahayang bohong dan ngaran kahayang bener mah disesuaikan sareng padamelan ar-roja maqarano amalun wa ila pa amaniatun ngaran roja mah disesuaikan jeung padamelan lamun teu akur jeung padamelan lain harapan lain kahayang gedebul jadi murid aya dua aya murid sodik aya murid kadib murid teu boga kahayang tapi kan nuturkeun guru heuh bener nuturkeun anak murid sodik teu bener nuturkeun anak kadib bohong ngaranna atawa murid nu dimaksud karep kahayang kahayang anu bener mah dibuktikeun ku usaha kahayang anu teu bener mah teu dibuktikeun ku usaha dianggap teu boga kahayang anu teu jeung usaha jalma anu muridin nu boga karep nu boga kahayang sibuk ku hiji tingkah tina pirang-pirang tingkah dunia umpamana sibuk di kantor sibuk di pasar sibuk ku padamelan sibuk ku rupa-rupa kegiatan nepikeun ka ngahalangan nu tadi teh disebut naon awaik jadi hahalang ari kadahna mah ulah jadi hahalang dunia mah kuduna jadi alat aya kalau jadi ngahalangan nanti cek Imam Ghazali eta dunia bagian daripada awaik anu jumlahna 4 dunia makhluk tah makhluk makhluk mah manusia maksudna makhluk da dunia ge makhluk keneh nganu dimaksud makhluk Imam Ghazali dina awaik nyaeta manusia jalma teu saalit anu riweuh nguruskeun manusia nepi ka teu bisa ibadah atawa bisa ibadah gara-gara aya manusia tapi ibadahna jadi ngaco ria teh hayang ka alam teh gara-gara aya makhluk kan lamun teu aya makhluk mah jigana moal aya teh ria da urang salat dinu poek sorangan eueuh nu apaleun jigana rada jauh kana ria teh lain moal mungkin ngan padahal rada leuheung batan salat dinu loba batur da buktina boro-boro loba baturna urang keur salat sorangan keciplik aya nu leumpang da geus pak puding krig
Asa aya norek merhatikeun ka urang mereka nilai nepikeun ka waladolin ge can buleud macan lesot. Kalau boleh, da eta aya lempang di tukang. Di buleud-buleud waladolin. Jadi imam mamumna loba baruleud. Aki-aki ngantilu nu ngamakmumna kocepet da gancang. Ceuk Sayyidina Ali eta teh ciri jalma anu ria. Loba batur ngaalusan leutik saeutik batur jadi cileungcang. Culang cileung bari kan. Tah eta teh ciri ria. Atuh kumaha makhluk ria teh? Halang. Setan mah geus kantenan. Tapi eta makhluk hiji saat lain jadi halang malah jadi jembatan urang rek berbuat baik teh kapan ka makhluk mohonnya. Tadi nu rek sedekah ka makhluk nya. Urang rek nyen amal soleh ka makhluk, nulungan makhluk, mere mawe ka makhluk, ngabantu silih tulungan. Gitu kan, silih untungkeun. Kade ulah jiga orang batur cek batur tuh kitu mah ngeun aya nguntungkeun batur kudu umat Islam kudu saling menguntungkan, ulah saling merugikan. Mana lawan nguntungkeun ngarugikeun kan nya. Allah imam embung cenah kitu mah ngeunaheun teh batur ngeunah nguntungkeun batur kudu. Islam mengajarkan maca heula salam, mere heula brek salam assalamualaikum gitu kan mere heula. Ulah minta heula. Makhluk setan kan tenan setan mah anak iblis atuh. Musuh kabuyutan tiba heula ge ngan nipu jeung ngalejokeun bae. Dan memang manehanana geus sumpah kalau tala Gusti asal abdi ditempelkeun hirup nepi ka kiamah. Sok abikeun bae diusir ge dilaknat ku Gusti oge ngan abdi rek ngagoda manusia-manusia anak Adam. Cek Allah taala jor teh teuing da moal beunang kematian anak Adam ge anu iman mah. Tah anu teh hidang balad maneh cek Allah taala gitu. Dedeng balad maneh. Tuh jadi setan teh geus memang janji rek ngagoda, janji rek ngahalangan ka umat Islam ka umat manusia. Tapi eta setan dina satu sisi bisa jadi manfaat. Naon manfaatna? Jalma karena aya setan bakal beuki muntang ka Allah kekereket page. Geus kumaha urang diudag anjing. Aya anjing udag pan langsung urang ngagorowok kana bogana. Ya anjing udag pan kana bogana kan ya beuki muntang kana bogana. Kitu. Ya setan Gusti, auzubillahi minasyaitonir rajim. Muntang ka Allah kan. Ari taun teh kekereket muntang ka Allah, beuki pageh atuh muntangna ka Allah gara-gara aya setan. Ngagoda teh tina sudut negatif eta setan, tapi dina positif mah urang bener-bener karena ho aya setan, aya musuh beuki pageh muntang ka Gusti. Nafsu tanu katilu kaopat nafsu ieu ruunah nafsu. Nu ngahalangan nepi ka engke. Eta teh ruunatin nafsu lawamah eta teh nu kitu teh. Dan nafsu teh aya 7, Pak. Nafsu imaroh, nafsu lawamah, nafsu mulhamah, nafsu mutmainah, nafsu rodiyah, mardiyah, kamilah. Ta masing-masing aya cirina, Pak. Nafsu pangpangna nu awan mah 2, nafsu imaroh jeung nafsu lawamah. Aya ruunahna, kokotorna. Mana kokotor nafsu imaroh? Bukhlu, khirsu, hasud, jahlu, kibir, sahwat. Genep eta ruunatin nafsi imaroh. Kokotor nafsu imaroh. Buhlu, naon buhlu teh? Koret. Hirsu kada nemas. Hasud teu ngeunah kana untung batur. Batur untung teu ngeunah kahayangna mah da ulah batur nu untung teh kudu urang, batur mah kudu sangsara kabeh. Kahayangna gitu. Puas lamun urang nu beungar sorangan, batur ari puhu kabeh. Teh eta nafsu imaroh, Bu. Lamun urang aya sifat seperti kitu eta ruunah. Artina kokotor nafsu naon? Nafsu imaroh. Balik deui, bukhlu, koret, hirsu, kadudamas, hasud, jahlu, bodoh, kibir, sombong, nulak cangkeng dina ceuli, batrul haq, sahwat, genep. Eta ruunatin nafsil imaroh. Aya nu jejeg teu, aya nafsu imaroh mah tuh ras kabeh. Terus nafsu lawamah. Nafsu lawamah mah nafsu anu sok cacawad nu matak ieu naoge naon ruunah naoge alaum cacawad alhawa hayangna senang-senang kitu nya muruku sakareng sok hayang nipu supaya untung sorangan ujub ngomongkeun batur gibat ngupat ria dolim kidib goplah tuh da teh nu jejeg di nafsu lawamah ai nafsu lawamah mah pada ngalakukeun kitu teh bari nyaho manehanna eta teh salah.
Cirina nafsu lawamah. Ari nafsu imaroh mah mun ngalakukeun kagorengan teh asa bener be gitu. Asa pang benerna eta nafsu imaroh. Ari nafsu lawamah mah lamun ngalakukeun salah teh rumasa salah, tapi teu bisa ngarobah sikap. Nah, ge lawamah teh talumu nafsaha sok moyok kana dirina. Dirina gede oh rumasa heuleuy teh rumasa gitu teh. Kuduna ieu teh berjamaah, kuduna mah ieu teh ngaji, kuduna mah ieu teh sedekah. Nya nu kudu anu ulah teh. Tapi anggar nya ngalanggar. Eta nafsu lawamah, ai nafsu imarah mah kapan teu apal. Nu penting ka mana nya hareup semprung we gitu. Asal puas, asal bentet, bila mana perlu ngagulai batur, bila mana perlu nincak batur, bila mana perlu ngabunuh batur. Nu penting manehna seubeuh hirup ngeunah puas. Eta mah nafsu imarah. Lawamah mah teh nepi ka kitu mah ngan jejeg mah teh. Daru unah kokotor. Nafsu mah eta keneh, Pak. Nafsuna mah eta keneh. Tina imaroh jadi lawamah rada robah seutik. Tadi mah teu aya karumasan, ieu mah aya karumasan lawamah. Engke naik deh jadi nafsu mulhamah. Tah bedana jadi nafsu mulhamah sifatna nu tadi mah kokotor ayeuna mah jadi sifat-sifat anu positif kaalusanana tina nafsu mulhamah. Mana? 7 eta ge. Hiji berehan. Nafsu nu berehan teh usumuludan, jalma fakir, jalma miskin, aya jalma nu butuh, aya budak yatim. Naon ngaranna? Sakhawah, barahan, berehan. Terus di naon? Qanaat. Nah ieu qanaat. Aya qanaat nu tadi akna teh di mana? Di jalma anu nafsuna parantos mulhamah. Dari nafsu anu lawamah mah komo imaroh, moal aya rasa cukup teh kurang we, kurang. Da aya khirsu teh kurang we jeung kurang. Da aya zalim teh, aya bukhlu teh, aya jahlu teh. Tah upamintos mulhamah geus dibere ilham, geus ngarti. Aya qanaat, aya hilim. Hilim teh aris henteu getas harupateun, henteu teu kaopan. Aris teu kolot mah, nyaahan bageuran. Henteu teu kaopan sakali gaok kabudua gabrod henteu. Hilim ngaranna. Terus naon deui tawado. Nafsu tawado teh ngan nafsuna mulhamah. Tobat, sobar, tahammul. Tahammul teh tahan uji. Kuat teh mental, kuat we. Hujan sakieu mah lah. Kering sakieu mah lah. Ripuh saeutik mah lah. Tahan uji kuat. Nyeri saeutik mah keun lah. Tah eta nafsu upami urang parantos aya sifat-sifat seperti kitu eta mudah-mudahan eta nafsu tos naik jadi mulhamah. Ari nafsuna mah eta keneh ngan robah akhlakna, robah sikapna disebut merangan nafsu lain dibunuh nafsu mah, dikendalikeun. Nepi ka jadi bener. Dibere kemampuan ngendalikeun emosi, ngendalikeun nafsu anu asal goreng jadi bener. Teu beda jiga akal dibere ilmu jadi pinter, nafsu diatur jadi bener gitu. Tah eta nafsu mulhamah. Ningkat salangkah deui jadi nafsu mutmainnah. Aya kacekna. Ari mulhamah mah tadi maksakeun. Nah, ari mutmainnah mah jadi kenikmatan, kepuasan. Sifatna rada aya langkung tinu bieu. Mana jud. Tadi mah sakhawah ayeuna jud. Ari sakhawah mah mere kanu butuh, merena diperhitungkeun sakhawah. Ari bukhlu mah lawanna koret kan? Koret mah teu mere sama sakali. Nya, ari sakhawah mah mere berehan. Ari jud mah leuwih ti berehan, lamun mere teh geus teu diitung, tar diperhitungkeun ka saha ulah dipilihan, kasih rada mere gede, kasih mah saeutik. Ari jud mah ka saha we. Al jawad. Gitu. Nya seperti akhlak Allah kan jawad tar dipilihan mamapari nikmat Allah mah. Sugan si mah jangkung rada loba ieu mah pendekah leutik, Allah mah brak sakersana we. Urang mah kapan anu ngalek map rumpu rampah heula eueuh leutik mah teu kungsi mere. Da mere nu kana mere nu beureum mah sareng teu parurun. Padahal pan apa li mere teh nu gede nu saya mah sanes. Mere nu saya nu ageng nu salit. Saya nu ageng tapi kunaon eueuh nu leutik mah teu tulus mere. Nu kanu ngocoblakna itu nu kanu ngupingkeunana nu kitu. Aya nu gomreng-gomreng keburuan atau anu mawas sair di jalan. Da nu leutik mah teu tulus mere teh. Kudu nu leutik we mere teh. Pantesnya duit nu 2000 cenah jeung nu 100.000 pasea.
cek nu 100.000 teh cek nu 100.000 aing mah deuleu herang asupna ge dina loket pangjerona dibawana ge ku jalma-jalma nu garanteng nu gareulis asupna ge ka mana ka mall cek nu beureum paneuleun nu 2.000 mah leweh aya nu ngupahan ulah leweh justru kahadean mah loba keneh di 2.000 perak anu cap bedog cap bedog pada loba kahadeanana atuh aya nu baramayan bedog aya sarolok ke masjid bedog